Cek. Wuih, boga dageun sangu naon euy? Aya tuh umpeda. Arek. Hayang atuh ih. Hari sangguna aya teu. Aya sangu mah haneut. Bawa piringna ka dieu. Heuh. Cek. Segera disapukeun ih buruan abi mah. Kenai atuh ceu sakalian. Ah, atuh udah ngamadega. Tuh sagala ngabadega. Kenai atuh ceu da kageunahan mah keur urang sararea. Oh. Heuh atuh. Terus ya, pakaian. Ya, si jahitan pakaian mah. Oh, mesti pangajahitankeun nih. Sok didagokeun ka hujan ari jajahit teh. Ya, Nuhun ah. heuh sami. Cek, boga budak teh warah coba. Budak abi digebug make awi ni kabade kieu awakna. Sama memang budak batur ge budak sorangan heula tah warah. Anak abi ge diciwit ti ke genteng kieu. Ah, karek diciwil sakitu ge meni jadi omong. Pece oge tah. Budak karek baren segitu oge meni riweuh. Nyari lah ada budak abi mah awewe. Ah, awewe lalaki sarua ceu ari budak mah. Sarua dilaporkeun si aku abi ngarah dipisum. Cug, ari gablek duit mah. Tapi main yuk. Ayo. Sama sepeda yuk. Ayo. Mama mau es krim. Ih, ari dede. Dede ya uangna. Enggak cek, bisa kalian yang budak abi. Si Ucu mah sabaraha heuh? Ah, sabar haun. Enggak sekendaya da teu pira. Nuhun nya. Heeh, sami. Cek, ya nginjem gas gas abi beak. Coba keur ngagodogeun daging can hipu. Iya masak unggal-unggal. Ya, Nginjem ganya cek, kayak digantian. segala ganti-ganti. Kewe ngasaan dagingna. Oh, oke. Cek, iya budak tak gantian bajuna. Rek ka mana? Ek dibawa ulin ku abi. Inungna mau diajaknya? Sagala inung nama. Ayo tuh. Cek, iya jang jajana. Sagala dibekalan. Bisa hayangan jajan. Gampang yang jajan mah. Dibawa ulin ku abi mah tong sieun teu jajan. Hai buru. Yuk. Adanya. Bade ka mana? Bade ke acara motor, Oh. Sareng saha? sarang rencana Acara motor di mana itu? di Bandung. Acara motor apa gitu ah? Acara motor custom sayang. Hari amang katna sareng saha we? Nya biasa we rencana nu sok dari. Hari itu na seur cewek tuh Nya pasti seueur atuh. ngiring ah. Ya, ari hirup ulah siga wasit. Kadi tu kadi teh ngan saukur neangan kesalahan jelema. Cek, budak semeli baju can, Enggeus. sabara setel. Karek lu setel abi mah. Ada aja geus meuli. Enggeus, karek lama setel abi mah, da anu 2 setel mah henteu jadi di check out keun. Nah, kaburu beak duitna. Lain beak, justru murah teuing keur abi mah. Ari ates mah reuli can. Encan, nadaguan turun teh hayang bapana. Kaburu beakeun ke mah. Nya eta lamun tos aya duit nama rek langsung unit ke pasar. Mendingan naon dan da cek abi mah. Coba pilihun, bila lagi mau capek siga di pasar. Kapok ce abi mah balanya online teh. Nah kumaha gitu. Hari tahu yang meuli sepatu budak, hari nu datang kalau ka sepatu Barbie. Adis ya. Kapitaku harga murah meureunnya aja mah. Emang nage murah ce, kur 7.000, tapi dan nu meuli nage geus loba. Berarti anu ketemu ini slow banyak. Heeh. Abi ge can meuli da ari senal mah. Coba naon eta ngaran tokona? Kayak abi ge bisi katipu deh. Toko mainan anak termurah. Cek, Ceh haji lain itu cek. munggahan nginjem duit, puasa nginjem duit. Manya tepira meuli takjil ge kudu nginjem duit, dasar sifat jelema balangsak. Pamina teh unjam injem we. Itu udah kumaha deui cek. Ieu mah keur darurat, urgen. Paribasa arjen da di dinya mah tara boga duit.
Ngarek nginjem yang naon deui atuh da lebar melila keneh. Jang meuli senal ce, soalnya ieu mah geus butut, ya bakal hujanan wae di. Jadi kana sukuna teh nyakurap, nyakutu air, panu. Hah, geus teu araraneh atuh banyak jelema balangsak mah teh jauh di nu kararitu. Ada jarorok atuh jelema balangsak mah. Daripada jelema beunghar penyakitna teh raripuh, jantung teh lah, diabetes, stroke ringan, can obesitas teh juga cu haji. Nya wajar we, saya mah obesitas oge daripada didinya rek obesitas kumaha tara manggidahar. Ari maneh yang cager malin meuli sendal ubaran tah cokor. Non itu ramai kieu curiga keur ngabagi jakat Tah kabeneran, dok aya obat panut teu? Aduh Cih Haji, ai beunghar mah biasana jadi panutan lain jadi panuan. Lain jang abi jang si Ece tah. Oh aya ieu tah ka panak salap anti jamur. Ieu mah salapna cepat meresap dan anti lengket. Ieu cek dibayaran mah. Aduh, mahal teh itu dok. Geus saya pake nu eta tah teu kudu mikiran mahal panteuna. Yang penting mah cager heula. Dan memang teu mahal eta mah jeung deui meulina teh babari karena sudah tersedia di apotik dan minimarket terdekat. Jadi ieu teh dipamayarkeun ku Cih Haji. Heeh. Aduh, nuhun Cih Haji. Sumben bager kieu. Mumpung bulan puasa lah hitung-hitung sodako ka jelema miskin. Sakalian atunya jang hutang kamari lunaskeun. Wah, teu bisa kitu atuh ah. Nah, aku naon dok? Lamun utang si Ece lunas, berarti utang abi ge lunasnya Cih Haji. Seunah teh. Cih Haji, Naon? keur naon? Ah, segala basa-basi geus we kana intina naon? Lain, sugan aya. Nya aya atuh da saya mah tarau jiga di dinya. Rek nginjem duit Cih Haji. Kan hayo pagawean teh nginjem duit meuli ka uka bosen. Sugan di dinya mah tara ngadoa ka Allah. Menta coba ka Allah yeuh doa anak yeuh. Ya Allah hayang beunghar jiga Cih Haji. Ngarah bisa nulung jelema susah jiga abi. Aya naon ieu meuni rame? Hah, geus teu aneh atuh teh. Jalma susah nampilkeun abi mah naon deui mun teu saling manawi mah. Ece meuli ka nyeri hatena. Boga ka papaitan teh meuli hayo we ka Cih Haji. Sakitu sok dijijele oge. Ka abi we atuh butuh duit mah da abi ge teh eleh beunghar ku Cih Haji. Tar nginjem duit mah ka dinya tah. Da duit teh geus teu berseri dinya mah soal korupsi. Nah butuh duit sabaraha atuh Ce? Ah saalit Ce, kangge ngadepean. Rek ngadepean naon atuh Ce? Kangge ngadepean HP. Ah segala dupa DP geus atuh langsung lunasan. Nah rek nganjuk HP naon atuh Ce? HP iPhone oren tah, siga Ece. Di mana jelma susah ge meuni loba gaya? Heuh Cih Haji meuni teu nalipat maneh jelema teh. Asa jelma balangsak. Bu, paket. Paket nu saha Jang? Paket anu ibu. Apal ti saha eta paket nu abi? Pan alamatna ka dieu. Ari ngaran dina paketna saha? Rizky Maulana. Ngaran abi mah Susilawati, berarti eta sanes nu abi. Nya tapi da ieu mah alamat Geus tah nginum heula, kege kapangin boga paket mah. cai naon ieu Bu? Cai tama, nya cai nginum atuh. Nya bisi we cai isi ulang biasa. Aduh punten, ari cai nginum mah abi sok makan berkualitas. Tah siga air minum pit ieu. Imah mengandung 8 mineral esensial anu ngabantu badan jadi makin fit. Oh, pantesan atuh ngeunah cai teh. Pasti mahalnya hargana ge. Ah henteu, pan ieu mah air minum berkualitas yang harganya pas dan terjangkau. Geus tah ieu air minum pitna bawa ngarah nganterkeun paketna jadi makin siap gaspol. Hatur nuhun Bu. Heueuh sami-sami. Lain hari ibu di bumi sareng saha? Jeung salaki. Ka mana tuh si bapana? Eueuh mancing. Budak ieu isi paket teh alat pancing. Anu si bapa meureunan. Teuing atuh. Ai ngaran si bapa saha? Rizky Maulana. Berarti ieu mah paket nu si bapa. Lain tarima ibu mah. Pan mana emang ngomong lagi paket nu abi. Terus di mana teh? Terusnya anak bansos ibu. Nah, nya abdi mah tara kapasihan. Nah atuh ibu. Duh kan nyata tuh. Tapi terus didata. Entos. Eta ge ari waktu di pentan sumbangan masuk aya nyata. Tapi giliran aya bantuan tara kaberek. Nah atunya. Sabenerna mah anu lebih berhak menang mah abdi. Abdi marana bari teu damel. Eta mah gaduh salaki. Bari damel lagi tetep. Cobi atuh taroskeun ka Pak RT. Ari Pak RT jam sakieu aya teh nya. Ari jam sakieu mah biasana sok di kebon keneh da si Uwa mah. Oh ti Uwa.